Tim Citarum Harum Mayeng ngalakonan sidak ka Mang Pirang Pabrik di Kota Bandung, salasejana dilelewak mengger komplek Batu Nunggal Kota Bandung. Tim anu di Luluguan Kudan Sektor 21 Kolonel Infantri Yusef Sudrajat manggihan salaseji pabrik anu merenah ngokolakeun ipalna. Samalah lauk anu dipelakeun kana eta cai limbah gebih saharirup. Dan Sektor 21 Citarum Harum diwogan ku anggotana ngalakonan inspeksi mendadak ka sajumlahing pabrik di lalawak Jalan Mengger Kota Bandung. Saban pabrik anu ngamalirkeun limbah cair di titenan timimiti ngolah limbah tepi ka bak anu dipake tempat nampung cairan limbah dicek IPA jeung prosesna. Salah sahijina nyata pabrik Teguh Jaya. Eta pabrik teh samemehna kacatet salaku pabrik anu limbah na ngarusak lingkungan, tapi statutas disidak turta dipapagan sababaraha balikan ku tim Citarum Harum kiwari bisa ngasilkeun limbah anu kawilang bersih. Tim nguji eta cai limbah ku melakeun lauk, dina amprona lauk bisa harirup dina eta cai limbah hasil ngolah. Kukituna Komandan Sektor 21 Citarum Harum ngapresiasi kana eta hasil. Samemehna sajumlahing pabrik anu dipaluruh ku Sektor 21 tacan mampu ngolah limbahna, tapi kiwari nungtutan hade lebah ngokolakeun limbah cairna. Limbah cair bisa jadi bersih ngaliwatan sajumlahing hambalan proses anu tangtuna merlukeun waragad anu gede. Sanajan geus kaitung hade, tapi tim Citarum Harum peupeujeuh sakumna pabrik anu boga limbah cair terus ngomean pola jeung sistem pengolahan limbah. Dan Sektor 21 nandeskeun upama sakumna pabrik mampu ngokolakeun limbah cairna kalawan HD, ekosistem anu aya di sapanjang walungan Citarum bakal bersih deui, aman jeung sehat kawas bihari. Artinya perusahaan ini sungguh-sungguh ingin mengelola IPAL-nya dengan baik. Mengelola IPAL-nya demi kepentingan masyarakat Jawa Barat khususnya. Komitmen tetap saya selaku pengelola Teguh Jaya. Masyarakat bisa lihat, sekarang pembuangan juga Teguh Jaya sudah tinggikan, setiap kali tinggal lihat. Kalau ada apa-apa, silakan aja. Saya juga bicara Pak Yusef, tolong langsung ke dalam, inspek langsung ke dalam. Kita 24 jam, silakan, kita nggak masalah. Sanajan kakarasa eutik anu geus hade, tapi dipiharap bisa jadi contoh pikeun sakumna pabrik anu aya di Jawa Barat. Tim Sektor Citarum Harum sorangan diadegan pikeun mulangkeun deui walungan Citarum jadi bersih tur aman, sangkan teu ngaruksak ekosistem pikeun generasi saterusna. Yuana Kurniawan, Bandung TV.